Sugri wargi sadayana. Bubuhan urang hirup di alam dunia wargi terlepas dina dua kenyataan. Aya beurang, aya peuting, kidul kaler kulon wetan, istri kalih pameget sadayana papasangan. Dina injing ieu urang sadayana bakal jadi saksi ieu dua insan anu bade ngahijikeun dua keluarga besar. Kalaya nyebat asmana Allah nu maula astur maha asih. Upacara mapak calon pengantin seja dikawitan. Jadi hayu urang ka payun kadi. Ieu tingali rombongan ti bakal calon tos sumping. Bagi haturan wilujeng sumping. Bagi haturan wilujeng sumping kanggo AA kali rombongan. Sornyi kapayunyi urang bagiakeun iti rombongan keburu alhamdulillah keburu payung keagungan nu agung panganten sumping di aping ku ibu rama indung teh tunggul rahayu raden nyapa tangkal derajat derajat urang nu hirup urang hirup di api ku Gusti nya Gusti nu maha wening payung kuning ditaretes rate mas payung teh panggugah rasa rasa bagja panadaran bagja pamapak gebur gumebiar haturan bagi wilujeng sumpi kakua kali rombongan bagi wilujeng rawuh kasarena. Bu bagia kasadayana. Jadi alhamdulillah ya. Ieu tamu parantos sumping ditunggu-tunggu dari dulu cenanya. Didago-dago ti bareto alhamdulillah aa. Bagia haturan wilujeng rawuh. Bagia sumping ka kasadayana. Aa kalih rombongan bagia haturan wilujeng sumpi nanging sadacana alma jeung kalebet geura tampih layu pang bagia mangrupikeun saruntuyan mangle tembong kanya kadedeuh ti mama kalih bapa hideup jadi mangga rencanakeun jadi nulami di anti anti ngalungkeun mangle kadeudeuh kembang asih pang bagia kanya di indung bapa tawis asih di kakasih kiwari baris gumunu bismillahirrahmanirrahim bagia haturan wilujeng sumping mama dicepeng heula kembang na mama. Nah sakedap tahan sakedap 1 2 3 iya cekap aa salim ka mama tahan aa sakedap tahan iya cekap aa ka payun aa
Aina ka ngawakilan kanggo bapa mangga salim ka. Tahan sakedap, tahan sakedap. Alhamdulillah. Bapak mama mangga dihaturanan ka payu. Salim sareng calon besan di silang wae. Mangga haturan wilujeng Sumpi. Depan. Bagi haturan wilujeng Sumpi, kanggo kali rombongan. Bagi wilujeng Rawu. Be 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 be. Ma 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 ma. Bismillahirrahmanirrahim salawatan sinarasa Muhammad junjungan wiwitan muji pangeran Numaha haturan bagi Sufi mangga bagi wirujeng rawu kanggo Kanggo para pangjajab sadayana mangga dihaturan dan wilujeng rawu. Kanggo para panitia mangga dihaturan. Muhammad ya Rabbi salawat. Wiwitan muji pangeran Numaha welas turhemat salawatan sinareng salawat. Mahaturan bagi Sufi kau kasadayana para panjajab welas turhemat salawatan sinareng salawat Muhammad junjungan salawat Sumpi wargi sadayana bagi haturan wilujeng Sumpi kanggo AA kali rombongan sim kuring sarengrengan panonton sering saya sahelaanan dina mancen tugas kanggo ngabagiakeun sumpingna rombongan ti bakal calon panganten pameget salajengna disumangakeun ka panatala salagara kanggo ngalajengkeun acara nu salajengna waktos sinarang tempat disumangakeun.